akan pernikahan Ananda berdua. Pihaturan kasanggapin intina kahiji ngalahirkeun sareng nyatakeun rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadaya dina siang ieu biasa kempel ngariung dina raraga tasahud tiap nikah. Nyaksenan pelaksanaan akad pernikahan yang igiran kawit di kancana insyaallah anjeunna gaduh paniatan anu mulia tur suci bade nikah kahiji istri anu jantan kalihananna Neng Leli Purnamasari putri na Bapak Mas nomor kedua administrasi arah jenuaan melangkungan dua pemerintahan di kancana serengki wangkelang disanggakun ku Bapak P3N dinayu kesempatan simpuring selaku penghulu para kosmarios pinhasil berkas aranjen 2